Control. Kurang motor teh apa? Ya, bensin di lembur batur itu, aduh, kumaha ya laku. Nah, ah, Kan? Punten lu. Hah? Beak bensin kan. Oh, Di mana itu kan bensin? Di Bintang, ah. Di Bintang. Ini di Bintang. Bener. Leres. Ih. Bintang tukang bensin. Aing mau balik-balik ke Bintang meuli bensin. Ya. Oh, suara gitar sing tarik atuh. Udah gitar kieu. Emang suaraan paraeh sebenarnya. Hah? Tuh breb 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 di suara itu. Paraeh mah senara kudu diganti euy. Senarna kudu diganti pare. Tuh. Eh, anjing balad. Kasih kasih kasih. Soki itu tong salah. Halo. Halo. Tadi di mana mana? Halo. Iya, tadi di mana? Halo. Aduh. Tuh ngomong-ngomong nelpon. Halo. La ilaha illallah. Mana di mana? Ah, lieur anjir. Karek kamari pada meuli HP teh euy. Eta aya keneh ngomong. Heuh, euweuh soraan. Eta aya keneh nelpon ieu teh. Euweuh soraan. Iya, itu halo-haloan. Euweuh soraan aing. Halo, halo. Itu halo-haloan. Euweuh soraan. Ya, coba aneh coba itu halo-haloan. Itu halo-haloan tuh, gambarna mah aya anjir. Itu teh itu keur menyambung. Euweuh soraan rusak. Nyambung ieu teh. Rusak HP-na ge. Eta ngomong euweuh soraan. Halo tuh. Eta aya ngomong oge astagfirullah. Da cicing wae. Eta cicing kumaha teh batur ngomong. Lieur aing kudu meneran di HP deui wae mah ya Allah. Eta balik ke aing ah. Kudu beneran HP teh. Hidung batur ngomong pas wae. Jadi denge, eh jelema kitu. Sugan mah torek. Kangen kamar teh teu boga HP di kalah modal HP teh lah. Batur supaya kotak suar sisi jalan teh. Wah, iya kitu. Heeh, juga nama iya ya. Aduh. Jangan tulis lagi. Hangna aya ya, kotakna aya. Duit cenah kitu gitu. Duitnya rek ya. Halo, Mak. Halo. Kurang gitu duit tuh. Cobaan kabeh ah. Mak. Halo. Ah, coba apa aja eh. Coba merusak gitu ya teh. Rusak juga nama eh. Naon? Nelpon kamu ah ka lembur. Telepon saha? Telepon kolot, kangen orang. Di mana? Di kotak suara ini teh. Polo. Kotak kontrol lampu belenggung ieu. Gitu. Wah, katipu ieu mah ya.